apa yun atuh teh ros poh pilih badai kawal nyanyi dina lagu ngolemar mangga urang sasarengan sareng lingkung seni sinar muda cu anu di sesepuhan ku pangeresa Kang Asep anu alamatna ti dusun Kebon Baru Desa Sari Mekar Kecamatan Jatinunggal cu wilujeng tepang kasadayana hatur nuhun kumaha cenah cu pulang keneh bunga aya teh ros nu sayang di soca nyangkrung dan kumaha cenah cu ngantunakeun kuring sorangan dipikir da memang tadi ilahi pamit teras kana takdir teh ros pasti ayah teh ros teh nu mana cik loba mungkin Allah sehan nu lepang anu ngolemang teh ros pada kurang kumaha tah awak paku raksa putusna raraosan masa tia kumaha cenah cenah ayah cenah wajah apa ya mun dipikir nages takdir teh ros najanara teh ros nages kader papasten gusti yang ini mama ros nusaya geus boga hati jali ti Gusti nu murbe alam mun dipikir tilamina teh ros najanara da geus kadang papa sayang anu bager nu pang sayangna geus boga hati ajali cenah teh ros
lumana teh Ros teros pasti diri loba mungkin sehat nu lepas anu ngolempang asik. Tah awak amomon reksa putusna raraosa masa tia bumi nata ya kedatma secara lamina